rek neruskeun anu kamari dan can tamat waktu malam yatiman kakek pilih kali ini rek patarosan cepet rek mulangi atau neruskeun makalah anu kamari di mana Pak Magatan? Nah, di sini kita mengenang terus. Tinggal pinggirnya. Diulangi sepintas. Bulan Muharram ini hukum dibahas. Salah satu bulan yang dipilih oleh Allah memiliki bulan ketika dijadikan tahun awal Hijriah tahun Islam. Terus awalnya Allah memilih atau menjatuhkan pilihan 3 kali 10 hari itu ya kan? 10 hari akhir bulan Ramadan, 10 hari awal bulan Dzulhijjah, 10 hari awal bulan Muharram. Itu nu diulangi kemarin. Bukan 2. Itu nu tertulis di dalam fotokopi sebagian sejarah keberhasilan ujian cobaan sukses para nabi dan rasul. Namun maca karena Siratun Nabawiyah sejarah 25 nabi dan rasul tapi lain anu singkat mendidik. Mudah-mudahan akhir-akhir ini ayat terjemahna ahli bahasa Indonesia itu raja dunia akhirat. Keberhasilan 25 nabi dan rasul itu raja dunia akhirat. Timimiti alam semesta diciptakan ku Allah, nepikan ke alam semesta dikembalikan deui ka semula. Bahasa Sunda diruksakeun padahal bukan ruksak, daur ulang. Lantaran setiap kurun itu dunia itu daur ulang. Beda dengan akhirat. Cerita Nabi di Rasul kiamat teh aya raja dunia sekaligus akhirat. Aya raja dunia di akhirat malah lain bagai kantenan jauh menjadi raja. Rakyat biasanya lebih istimewa dari semua manusia yang ada, jadi kerap neraka jahanam. Sumardadnahu asfala safilin. Ayat jadi rakyat di dunia, jadi bidadari permaisuri di akhirat. Ayat bidadari dunia di akhirat jadi bidadari neraka. Pemuda ganteng dunia jadi pemuda ganteng di akhirat. Pemuda ganteng dunia ngahiji sarua jeung batu jadi sulung neraka. Tuh. Aya di dunia hina, di akhirat lebih hina. Di dunia jalma senang, di akhirat senang. Panjang teuing wajah. Balik ka deui nu ringkes aya raja dunia, di akhirat jadi raja. Contohnya musbat tadi para nabi dan rasul. Ayat raja dunia di akhirat neraka. Firaun, Qarun, mulai lain. Ayat rakyat di dunia, raja di akhirat. Ayat rakyat dunia di akhirat dia rakyat biasa. Ayah hina dunia di akhirat lebih tinggi dibandingkan pangkat sekeluarga dan sekampung segala macam itu. Boro-boro di akhirat di dunia ge anu bisa dibuktikan secara nyata aya 2 hal. Aya menak penyakitna rakyat. Aya rakyat penyakitna menak. Perlu dijabarkan tuh. Rakyat
letik penyakitna jalma beunghar. Penyakit pejabat. Aya beunghar penyakitna rakyat gitu. Contohna kieu. Aya para pejabat pangkatna luhur, gajina gede, duitna loba, penyakitna atuh saeutik. Bisul saeutik. Senang saeutik. Begitu. Aya rakyat kan maaf. Lamun di Cianjur, tapi nggak di Cianjur nu waguh jeung ngaran lain. Cibodas itu gampangnya. Di Cibodas teh Bang. Aya jalma imahna 3 ka 4. Budakna salapan. Sare di dinya, dahar di dinya, aja TV di dinya, harapan ucing di dinya, narima tamu di dinya, nanaon di dinya. Ditingkatkan ekonomi itu naik tingkat-tingkat. Nu ningkatnya penyakitna tumor. Nu gede jadi jerat itu tumor, kanker, miem, kista, eksim, terus lambung, cicing di imah segede gitu bayar bulanan bisa kebayar mah. Nah makanya SPJ namanya teh BPJS. Nah itu sararea mah tuh bayarna kumaha. Coba naik ke BPJS tadi. Tatang corona. Salahnya negatif. Pamajikanna positif. Kudu kabidan. Geus kabidan teh kudu teh. Naon kaisar kudu naon diulang teh. Kaisar. Buat teh kiamat. Jika kurang hapus mana teh? Kurang hapus mana? Hapus menak. Hapus rakyat gaya menak. Hapus menak gaya masyarakat letik. Gaya tong penyakit. Jadi sebagian publik. Tanah. Jelema teh aya rakyat letik tapi gaya bicara menak. Tegal teh 62. Tuh. Puasa babatur. Ayeuna kieu sate abdi. Baheula mah una teh kudu di Bandung tuan tanah. Wah, kabeh ge. Tanah gulung-gulung kabeh ge diurugna kebun aki. Odat kuloba tanah. Bawana sakol. Kalau nangges mopor mah teu bisa. Tuan tanah kok teh. Tuan tanah teh di ulah misalkan mau bawa sertifikat, nah dolo bawa sertifikat ge nu ngeunah mah nu tunggu. Wes. Simpulkeun ada. Simpulkeun we. Situ jadi ilmu buat ieu mah perbandingan. Simpulkeun supaya jadi pelajaran. Aran itu kata Mas Karti. Para Nabi Rasul raja dunia raja. Sehari raja teman aya raja lokal, aya pemimpin lokal, aya pemimpin nasional, aya pemimpin internasional. Nu kadua we. Pendamping penerus itu 313 rasul. 313 punya pendamping, punya generasi penerus. 124.000 nabi salam dunia. Para nabi nu sekian banyak pada zamannya masing-masing kurun waktu sesuai dengan pada dunianya pada waktu itu punya penerus. Kadinakeun para sahabat, kadinakeun para sahabat, para wali, para kiai.
Semua itu penerus ada semua, ada raja dunia, ada raja akhirat. Meureun Ustaz ya di lingkungan Bandung mah RT na dunia, kita boga pesantren teh meureun pesantren na dunia, engke di akhiratna RW na meureun gitu dibanding mah artinya di bawah Nabi. Tetapi aya rakyat jelata bareng jeung maharaja raja jeung raja. Saur kanjeng Nabi anak kami bakal bareng jeung jelema umat kami nu teu pernah bapanggih jeung kami, apalagi sajaman bapanggih itu pernah. Kami hanya mendengar di hari kebangkitan, mereka juga di dunia hanya mendengar nama kami. Geus sare-sare 400 tahun baru mendengar nama kami. Tapi di akhirat bakal bareng jeung kami. Sahabat jalma nu ridho merasa fakir secara umum jeung jalma anu bisa nahan sabar diuji jeung sabar itu coba tadi di muarab teh bukan di ulana saur kanjeng Nabi kami bakal bareng kanan kami jeung kiri kami kahiji ieu jalma anu teu boga nanaon beda jeung batur nu hubungan jeung dunia, hubungan jeung harta, teu boga nanaon, makan sore ge, makan deui isuk-isuk. Pada sunnah mah makan sore henteu isuk. Aya nu kitu? Aya. Ulah aya. Nu puasa ke henteu. Peribahasa nu disalahkeun ku ilmu tauhid, abdi mah dahar ge Senin Kemis. Cabut udah urutan. Abdi mah boro-boro nyakolakeun budak pesantren budak nepi ka nyucungna jadi tukang insinyur boro-boro dahar sore henteu isuk teu beunang. Awal sabab teu narima keundaruna tinggi. Kan loba corona ini teh tapi waktu pun nikmat. Geus. Sakali deui ka tilu kalian. Kanjeng Nabi balanya ka surga jelema eta moal dihisab waktu begitu maut di alam kubur moal ditanyakeun malaikat mungkar nakir moal ditanya langsung ditiblakeun sabab menjadi saksi keringat anu teu pernah luntur di mandian keluarga hiji-hijina anu moal bisa bersih di mandi keluarga keringat seorang ayah dan ibu nu ngabela anakna mencari ilmu. Abdi pakir teu boga naon lantaran boga duit sebentar saeutik bake bayaran sekolah. Boga duit sebentar saeutik dipake bayaran ngaji, dipake meuli alat-alatna, dipake ngamodalan, dipake nyumbatan, dipake ngawinkeun, nepi ka abdi teu boga nanaon, awak jadi guru atawa begak, bapana ge teu boga gawe hartana beak, lantaran melaan anak. Keluar keringat kada dorong roda atau apapun itu, kalimat itu jadi saksi di akan Gusti Allah, ieu nu bakal nganterkeun ka surga. Dibanding jeung nu loba harta nyakolakeun unggul tapi anakna teu dididik ku didikan agama kalau kami jadi sebut jadi menak nurutan apa kabar mereka dengan syarat 3 poin dia 2 eta umat kami nu hartana rumbasa kang teu bogana pangkat makomoda teu sakola ngan keringat dari saksi keur ngabela anak bari hiji tah nu kadua kuat tina ujian dan kuat tina cobaan. Gogoda. Kuat tina ujian jeung kuat tina gogoda. Nah di ujian di gogoda sarua bena tipis. Naon dari ujian di ujianna datangna tina luar awak. Tina luar awak urang ujian karana
Ketika sholat subuh tiris, hari tiris hawa di jero awak kurang di luar. Di luar. Salaki rek imaman cek pamajikan engke ulah batur keun coba aya maot malam Jumat jadi jika ujian atau godaan ujian nanti luar ini ujian nanti luar mereka masih gitu pakaian mereka amal lebar udah yuk tadi ayah mencuri ke bapak udah porak edu bapak jika tumpang doang bersara ke abdi biasa mau bagus mari ayahnya bro-broan dengan kita kain naga bapaknya adik ke abdi dihalang jadi kira-kira teman salah ke urang barang mereka yang menang di doa tuh Tidak, pun saeutik. Pun saeutik. Ya bakal ngobrol ka bapak ka BG. Pak cik barang keun sok ngaji malam Sabtu, naon sababna? Ayo ka pamajikan munang merah nyuyeun katanyakeun. Keneh duit teh geus aku busep, pake beli naon? Ya kayaknya mana-mana. Ayo ka indung mah. Bro, hareupeun abdi mere 1 juta. Itu pagen mere 1 juta. Ari ka abdi 300.000 sabulan. Maning kene kira susah bulan mah daripada ngasih kau sapoe sabukur sare poe kene gitu mah aya kene sare sapoe leuwih gitu aya kene bapak mah sare butuh 1 tahun mana tang wawan tanyakeun pamalikeun kalender NU kok udah dikali 1 tahun tinggal lihat mereka yang biji jalma kuat ujian di luar lo gak bisa menjadi luar lo gak bisa jalma kuat ujian atau berat nanti yang kedua kuat kenalan dari teh godaan. Oh, godaan. Godaan gimana? Dari batu, di sorangan ke hayam. Tiba puasa naon, tiba puasa Muharram. Ya bahasa rokok barang di luar. Datang keluar. Di mana aja? Itu tak nyerenggun masa. Itu tak nyerenggun atau nerima takut panikah, takut aja kurang, takut sholawat, tahu deh. Diteruskan puasa hadita hari buka neranggeun ada dina khutbah buka entong kira naon dah kira di sorangan ka hayam keunci guling lain kami guling ya keunci guling ayam guling bener mah ada ayam guling jalan dia ayam guling akhirnya mah surang cileun Ustaz kemudian Allahumma laka namanya jam 10 orang makasih kita doa eta mah dibacana oh ada maghrib ada ibu doa teh di waktu-waktu ayat di waktu-waktu dibahas di waktu-waktu kalau mau lakas untuk maghrib nggak bisa lakas sembarangan dibaca malaikatnya harus mendengarkan ayatnya kekara lohor Allah lakas itu wabika amanu manusia atau di rahmatika dituliskan pahala puasa nipu pandai makasih untuk panu baca macam-macam. Nah itu tidak naon berarti. Tidak naon ujian atau godaan? Godaan mah diri. Batur jadi butuh menisrok baru. Urang ada
anyar kene tara dipake. Jadul ieu mah. Cek salah kita. Kenaon mulian selop wae. Mulian kantong wae. Kantong geus 20 genep. Kerudung geus aya 37. Rokal teh 30 sorangan. Dawuh ka dalam kaum ka tegala-tegala mana teh kabita we nu tadina keur meuli ubar keur anak keur minakeun keur icu keur salaki keur urang keur meuli naon beulikeun kana kerudung 200.000 nu kieu teh ya murah di jalan ngan ukur 15.000 dikitu teh renyah dina naon da godaan ujian deui godaan kumaha terus geuna. Ijazahna naon? Lantaran di dagangan kita naon? Kaya. Zaman kuatina ujian, zaman kuatina godaan. Larang jeung Kangjeng Nabi di akhirat langsung ka surga numpang luhurna. Bapak mah teu kudu nurutan arahanjeun. Dia pangluran surga naon? Surga Firdaus. Mana pernah ke dia? Bapak salah ngaran Firdaus teh dileres aya mimbar Firdaus. Nu meta sumpah teh ka dinya tuh. Cadaran ieu jelema naon? Itu bakal diajak ku raja dunia akhirat. Nu pakir bari sabar ngabelaan keluarga. Ngabelaan naon tadi atuh meni sekolah pokok deui. Sekolah. Nu pakir sabar ngabelaan anak. Nomor 1 secara umum ngabelaan keluarga. Naon ngabelaan? Naon mawa saya? Naon mau ucap ngabelaan naon? Keluarga. Mulia teh keringat itu nu bakal nebus, nu bakal membuktikan semua dosa, bakal diingkatkeun barang yang Nabi. Cek kan, lamun dianggap sangsara kersa teh. Jawab. Kersa teh. Bari nu daek kali beunghar teu. Ai sangsara alim, ari beunghar teu. Moal tuh. Serang saja. Sangsara alim, fakir alim, ari beunghar teu. Moal tuh bahasa Nabi teh bahas diplomasi. Naon atuh? Contohan kudu jalma geus jadi TKW di Arab. Cek nyeun warung nasi sederhana. Sederhana. Panghade-hadena jalma sederhana. Sederhana dina pakaian, sederhana dina makanan, sederhana penampilan, sederhana warung nasi oge di urang sederhana dalam pelayanan, istimewa dalam pembayaran. Di mana sederhana dalam pelayanan, istimewa dalam pembayaran. Kan Bapak kursi dan kawawan dari gitu tuh mana menaya batu maka berdalam lagi nama ayah setahun kalang mau dan mulai dari satu tahun diundang jamaah sokal konah ke dia di komol dan cuman pakai dasi bapak sama tuh punang nyemir wah dan sebuta pengersak di pendurang saya gimana resepsi kabehakeun orang itu lain kabehakeun dia lain loba masaliti tungtungna wawan asep sabaraha urang terus rek kana skanu lain dibere mie sederhana ai balik ai bon teh 105.000 di luar Apa bola? Itu ya Pak Kusut. Binalah lepot, karpeng. 65.000. Sederhana dalam pelayanan, mahal dalam Pembayaran. Untung kurang ada meni. Kan untungnya
mun ngani di mah di kasetin sabaraha kaca urang bayar meureun. Dan ningali urang makin jas tengah poe bari naon make sabantu gitu. Aing kan resepsi pura-pura puasa. Padahal nu aya tadi, nu aya tinggal tuh cabe. Jeung eta teh kere asin nu ada di saya. Itu tadi kena kami kerja. Simpulkan para nabi dan rasul bisa dipetik pelajaran. Bukan maripan. Hiji eta pilunya. Jadi ibu-ibu nu si kamari hadir apa bapak mah bakal apal sawadeh. Kesimpulan padilah Muharram ditonjolkeun ku kanjeng Nabi para nabi dan rasul dijadikan sejarah. Muarana sejarah. Semua nabi dan rasul disimpulkan 3 pelajaran. Pertama, Zikir. la rajin loba zikir. Disebut aja kan dalilna. Awas sebenarnya kudu loba zikir. Sahabat kemarin akan Rasul ya Rasul, ayyul a'mali afdal. Ibadah naon pang utama-utamana. Bermanfaat untuk hidup, untuk ka maut, untuk ka akhir lalakon hidup akhirat. Jangan di Nabi. Telayan ngabandingan zikrullah. Salat betul, hatena teu zikir. Beda. Di salat anu betul bari loba zikir. Di luar salat nu loba zikir, dia nu tara zikir komo, nu saleutik zikir itu bakal lebih menonjol. Catat hadisnya keteranganna paling utamana ibadah. Rek ibadah nu waktu-waktu, rek ibadah anu pasti waktuna. Paten waktuna. Zikrullah. Zikir ka Gusti Allah. Zikir ka Gusti Allah bakal dikirakeun segala-galanya. Dina Al-Qur'an surat anu sok dipake ku jelema-jelema mun hayang munhar. Surat naon? Oke ah. Alwa. Tarawih. Ayat nu lain nerangkeun. Hal yastawi apakah sama jalma nu banyak dikir ka Gusti Allah jeung jalma nu teu banyak dikir ka Gusti Allah. Hiji tah. Nu kadua nu sok dipake ku para ustaz. Fadhkuruni azkurkum. Itu sakaliwat setengah ayat. Fadhkuruni bila Gusti Allah ingatlah kepadaku. Ingat hati, ingat pikiran, ingat lisan, ingat pekerjaan dimanapun berada. Al-Qur'an kami akan memperhatikanmu selamanya. Jangan mau zikir, kau nyalakan Allah, lamun boga rasa kurang diperhatikan. Doa belum dijawab. Tuh. Hadis tambahan. Ta'arruf billah. Kenali Allah. Saat kita ada keleluasaan, ya arifka bisidjah, Allah akan menolong dan memperhatikan di kala kita sangat emergensi, sangat membutuhkan segala-galanya. Mun urang tersenang kerja aya hartana naon, teu dikir ka Allah, teu ingat Allah, mentong nyalahkeun ka Allah di saat urang membutuhkan segala hal. Kajen teuing ceurik bahasana keluar getih. Jelema malam mungkur mujuna segala hal menunjang. Dan ingat ka Allah. Cek kira-kira ieu urang termasuk bapak mun ayeuna boga duit 1 miliar sewang pasti bakal binu bakal kosong. Kosong. Yuk urang Kalembang. Ada tempat wisata baru. Yuk urang makan di Lembur Kuring. Yuk urang olahraga air. Yuk urang naon. Ganti baju atau pakai baju koko wae. Nah, koko mah dasarnya dengan aya hiji. Ganti saudara baca di sini teh. Wanya ieu tiba heula korong kieu kene wae. Aduh kena kulit. Loba duit hayangna ulit. Ya arifka bisidja satu saat kemampuan dicambut ku Gusti Allah geus setroke. Walayan ngadoakeun. Naon sabna cek malaikat rasain lu.
balik deh karena contoh manfaat zikir. Ada kejadian yang sama tapi akhirnya berbeda. Arani bakal apa? Bapak nyarita tilu gue bakal apa? Kanjeng Nabi Musa alaihissalam jeung Fir'aun kejadiannya sama. Kejadiannya sama. Fir'aun di Laut Merah, Kanjeng Nabi Musa di Laut Merah. Siapa yang selamat, siapa yang celaka? Balik lagi. Kanjeng Nabi Musa di kaum dikejar oleh Fir'aun, masuk ke Lautan Merah. Fir'aun pakai kuda nanam persani sembrani. Waktu itu kuda paling istimewa terlalu senjata canggih, penggawa tentara asal satu peperangan. Nggak mudah jelema, nu teu bisa perang. Kalau jadi misalnya penaik onggo, nya boyot onggo, jamaah nanti sarua. Tapi pada akhirnya saat mati kelima, Firaun. Sanu Jaya. Nabi Musa. Apa bedanya? Dikir. Tuh. Apa bedanya dikir? Tahu kalian Nabi Musa? Dua anak kemarin yang atasnya. Terus. Tinggacan. Kesacan karena terang. Karena Nabi Musa alaihissalam serangannya Nabi Harun mulai bicara Firaun. Di Quran ditulis. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Buka ini. Bismillahirrahmanirrahim. Tawakkalna 'ala Allah. La haula wala quwwata illa billahil 'aliyyil 'azim. La tudrikul absar wa huwa yudrikul absar wa huwal latiful khabir. Rabbi inni lima anzalta ilayya min khairin faqir. Rabbi inni lima anzalta ilayya min khairin faqir. Karena doa kakara diturunkan ku malaikat Jibril, otomatis jamaahna kakara hafal nurutan we. Hese nurutan amin maca. Kaya Ustaz bismillahirrahmanirrahim. Karena sarane bisa kalau para tergolong absor, jamaah kakara ngadengi nurutan. Nu teu bisa nurutan dari jauh. Amin ya rabbal alamin. Nu katilu doana. Rabbi inni lima anzalta ilayya min khairin faqir. Jelema boyot bari tutumpakan anak onta jeung gede. Firaun kuda terlatih, senjata canggih. Cek akhirna nu pakeran bisa onta. Firaun. Naon bedana? Dikir. Kita contoh. Bukan dua kejadian yang sama, kan akhirnya berbeda. Kanjeng Nabi Nuh alaihi salam, bojona, putrana, keluargana, tetangga aya hubungan darah, aya hubungan darah, tetangga biasa. Umatna ngano 40 hiji, 40 jodoh. Urang Arab sajodoh, Arabnya seperti Mesir sajodoh, Banar sajodoh, kucing sajodoh, marmot sajodoh, oyar, orai sajodoh. Orai? Bahasa nama, bahasa Arab mah orang teh yarok. Tak lamun anjeun boga dulungan boga urang Arab, ulin ka sawah. Hai tuan-tuan Arab. In hawas ayyaro. In hawas ayyaro. Pek cek Arab oh Indonesia lebih pintar dari saya. Apa artinya? Bisa kaya. Ceritanya kalau dia Nabi Nuh alaihissalam jeung putrana jeung bojona jeung keluarga lainnya nu milu sajodoh 40 macam naik kana kapal hujan teureun 40 poe tanpa berhenti sedetik pun beda sedetik kehujanan jeung sedetik teu bapangi jeung pacar beda. Baheula Bapak ingat berita dia
nurutan nyanyi Charles Sutagalung mari cerita tapi ada penasaran kesan dari itu tak sedih Pun kau tinggalkan diriku. Tawari dengan umat baru selamat Haji Nabi Nuh selamat itu di negara itu kampung itu kota itu buah-buahan pasaran Mangaluya Rangaluya pasaran bro di dulu bro di Bandung Halaya dengan lima zaman loba budak kata itu harta banda datang ku banjir ngece orang dari golong pasal puasa buka kursi waduh negara dicokotin betina itu bang kursinya negara diberi buat unggul hari erek nyokot deh kan itu nulainnya duit terbawa bersih ayam wajah kursi dibayar dulu dicalikan can Dacet kali Nabi Nuh alaihi salam selamat nanti keturunan ke urang putrana bojona keluargana langsung jadi korban naon nu ngabedakeunana zikir ka Gusti Allah bismillah tawakkaltu la haula illa billah bismillahirrahmanirrahim wa mursaha inna rabbi laghafurur rahim sudah hafal doana kunaon itu nyebrang ribuan kilometer cek dina tarikh 40 tahun deureun tarikh nu lain nyebatkeun 400 hari deureun makanan terus habis segala rupa dikumpulkan semua makanan yang ada sisa-sisa dipasak kru kapal akhirnya kenyang semua ditanya kunaon jadi kenyang hadza min fadli rabbi karunia Allah saja ternyata nu digayem nu kapagih ku jalma jagung bekas segala bekas begitu dipasak malaikat ganterkeun jagung baru hui baru betulnya si banyak promosi hui makanan apel segala dikirim dalam ajak-ajak kabeh tungtungan bakat kuseur seueur abdi sadaya rek saum wahai Rasulullah pek atuh rek saum tanda syukur ka Gusti Allah ieu makanan teu makan bakat kula loba cek akhirna ku jalan puasa baca doa Allahumma hawwin alaina fi sabarona hada wa ti'ana mudah coba doa rek maka kan dibayar gitu sama istirahat nepi kalau mau doa aja tuh amin da pantau sekali kali hayang berana di kain mah ngandak nu ngadedakeun loba aku Gusti tau kan ditepikeun kalau jalan bawa oleh-oleh itu diberes sama dia tambah kelana ke sholawat unggul Nabi kali Nabi Nuh alaihi salam selamat jeung sadaya umatna termasuk kapal nepi ka ayeuna bubuahanana nepi ka urang sadayana gara-gara naon bedana zikrullah zikir ka Gusti Allah itu jadi filunya jadi kali Nabi Musa dua kali Nabi Nuh alaihi salam jadi ayat satu waktu Sayyid Abdullah Ramana kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuayana wahai Abdullah ayeuna anin terus kudu mikir kudu di rumah tangga lantaran umur geus cukup segala geus cukup jik bebeja itu kawajen berangkat dari itu ke Madinah kemudian di Mekah kenal kawan kita kenal tak kenal benar ayah beja saat itu ayah beja yang saya
tidak bulog kaset-kaset di dunia pada zamannya. Beda jeung zaman Kanjeng Nabi Yusuf alaihissalam. Ini lebih kaset. Saya ngomong. Akhirnya aya beja yang direstui hanya numurkeun hitungan bojo anjeun kudu kanungaran Aminah. Eta Aminah di umur 12 tahun lebih ka umur 80 tahun dandan kabeh apelet ku Sayyid Abdullah. Nabi kalau baru stres lantaran nanya ke katebalan nana ayo menang Siti Aminah ibuna Kanjeng Nabi naon bedana zikir ka Gusti mulai bersolek ganti celana ganti baju ganti selop ganti segala apa amin apa tumbak lingkar ngomong Gus para peti kali itu Aminah yang satu ini teristimewa dikirna la ilaha illallah la ilaha illallah. Nah, pacarnya hasbunallah wa ni'mal wakil ni'mal maula wa ni'man nasir. Bagi saya Allah pulang dari Madinah cek pawana jadi kan menaranya buka-buka KWW dan kita bersolek kursus ngaput, kursus pasang, kami serping, bisa untuk, bisa nak kita payu, mana hasbunallah wa ni'mal maula wa ni'man nasir. So kan wah kayak ganteng kayak menang aki-aki lu keren. Tilunya tilu. Jadi hiji pelajaran kejadian banyak pikir. Sekalipun kejadiannya sama, tapi akibatnya beda. Mun dipanjangkeun mah Kanjeng Nabi Ibrahim alaihissalam, Kanjeng Nabi Yusuf alaihissalam, semua saudaranya Nabi masuk sumur, masuk bui, jadi raja. Anu ngabedakeun zikir. Saudara-saudara yang berzikir, ia berzikir terus. Orang berzikir ka Gusti Allah, Allah perhatikan semuanya. Ayeuna urang kunaon ieu teh? Sumperona dagang urang payu. Duh, kata dihajar bae nanyakeun. Tapi ka ngajawab